tetap si Mini sakulakeun. Tah jadi bidan ku aing. Bidan, perlu lagi jadi bidan. Mantri meureun. Lah, nyoh bana rete kieu we batur. Lah, kita ya pawakil. Ye, Sim. Ka mana? Lah, nyong luntang-lantung kieu we pawakil. Pawakil ka mana eta? Rek ka mana, Sim? Ditanya tengah jero wae ini kanan. Lah, dasar nu budeg. Bana tadi nong nanya rek ka mana? Nong Sim. Eh kelas jero ngarak bedug. Di mana ngarak bedug? Emang lebaran ayo nak. Lah kepripen nyong ngomong naon embala naon dasar aki-aki budeg. Benjung Sim lah, kagak jadi bedug mah. Bisi geresan manten. Lain bedug mero dong, odong merenan. Sar jelema belagu. Oh lah geus kumaha pawakil wae. Nyong jadi pusing alah dina jelema budeg. Acung ka ditu ah, pusing. Nah, jawab koek mah. Lah malah nyong anu jarak tinggi nang alah dina jelema budeg. Iso ngasakan anu wae kieu nya. Ampun teuing. Duh, salah jalan. Ah, ka dieu aing mentas tak naon si meureun. Bisa mentas si meureun nya. Duh. Ah. Dikait teu karo barang aing yeuh. Ampun teuing nah. Set, teinganan. Aing kerak tepi ka imah yeuh. Duh. Nyampe ke rumah yeuh. Kamar rada jelema nya teh. Sa. Isa. Naon papi, mami di dia. Wow, di dia nya sia teh sa. Ayo, wain yang roh itu tadi ayo. Dia ini yang berkata. Mana sih suatu? Wah, soalnya itu dia. Nggak cuncan sih teh. Cannya mau papi, bias lagi ewe. Lalu bias-bias teling mah hu utuh ya parabkan itu. Ya bener lah. Yang Pak Islam lemah beki ayo ngira ngunah Pak Islam lemah. Dasar nu budak ngomong huut Pak Islele. Aing mun boga salah ke kos kitu geus digalakeun atuh ka empang. Oh, ngopi nan. Nya dae ka tuh ngopi goreng cau mah. Mana dia? Gusti jadi aing nu aralna ah para rusing. Eh, komo aing nu jadi pamajikanana ah. Budak temni budak pisan. Naon isa pas gurinda? Aing bae ki pas gurinda. Modal atuh aing. Geus ah aing para rusing ngawakong jeung muak ya budak. Hatur nuhun cenani, goreng cau na bawa tuh ka dieu. Ayeuna nawaran teh mun teu bari jeung sok na tuh deui. Astagfirullah, gober budak teh meni dubilah naon budak pisan. Buah batur. Lah, emang kunaon buah batur? Ulah bos, dosa caro jeung nyopet. Ah, munafik sia gumum. Ulah bos, barang siapa yang mengambil yang bukan haknya, itu dosa bos. Anjing, ah ini cara mohon burung hukum. Ayo bos, barang mangkat. Ayo. Kamu na yang buah ambil weh. Bos, aku salah jalur. Aing kudu sering-sering kieu teu ngelawan si Otong. Aing teu ngarti euy ka si Otong kalpo aing urang-urang ge aing kunaon meureun nya? Bogohun kitu nya ka aing. Nyong meningkan yang ngopi tuh lah, ini nampak seperti membuat si Mail. Uli nentang lagi, amplop yang nunggu dek, ribet nyong. Nah, si Mail datang.
Lah, senarian sih awak kita balik. Rame. Lumayan sih, rame. Ya, setara naik. Lah, cukup rame mah. Ah, nunya, isu kan oleh pos ya ngecek pi bareng dia aing. Siap lah. Ayo sih, Mang. Ayo, ayo. Lumayan, tinggal nungguan sebarja di situ. Kumaha Barja, rame narik poe ye. Lumayan mas, rame. Mana setoran 60 lah. Kudu. Duit duit itu dari tukang kemalam murah sih ya. Nah, lumayan. Sukan ayo ojek din ya. Oke, siap tinggal datang wae kati ye. Siap. Si ucup ka mana sih ya? Rek ngomong ojek, tapi wae datang goblok. Duit jelema eta mah alabatan kalong. Acung, mangkat geus. Siap. Tong lila-lila. Aing hun naik nampak banget sih ya. Apri pen. Dipikir-pikir. Nyong ngena oke. Jadi juragan ojek. Lumayan. Coba tiba hula nyong begiyo. Pasti nyong is benghar. Ah. Pusing.